Ah, aing mah boga majikan ngan hayu we ngabala wae geura mentang-mentang aing babu coba. Ah, aing mah engke we lah aing mah gaweana. Aduh, ieu motor euy kacipta. Coba aing mah boga motor ieu majikan teh boga motorna teh alus euy aing mah hayang ngabogaan. Aduh euy. Eh, mana? Bos, Lain beberes, ieu balatak kieu jam Nya, siap, sakieu siap, masih siap, acan Bos. Beres, ieu speaker di luar keneh. Nya nya engke di ieu Kumaha sia teh? Diberesan, Gaweana Bos. teh. Banyak kieu Hampura, Bos. keneh. Heeh, Berarti pan kitu we salila urang eueuh teh nya gawena teh. Henteu ieu mah Nongol ngan saukur ningalian ieu. motor hungkul. Uulinan doang ke dibereskeun, Bos. Tenang, Bos. Geus gandeng ti mulai ayeuna ulah gawe di dieu. Mantog. Naon maksudna, Bos? Gandeng, mantog. Pan meureun urang teh gawe encan digaji. Mana? Karek ge saminggu. Eta balatak keneh. Astagfirullahaladzim. Gaji kurang enak cepet balik. Berarti ayeuna teh urang teh dipecat gitu, Bos? Pecat. Aing bayar cepet balik. Ulah atuh, Bos, urang Geus, teh boga eueuh. angsuran, Bos. Eueuh, eueuh, teu narima. Aing kumaha atuh, Bos? Bos, hampura, Bos. Teu bisa, teu bisa. Aduh, aing mah kumaha boga angsuran mobil, Urang bebeja ka motor. pamajikan urang. Aduh, Geus maneh aing ulah gawe deui. Mulai ayeuna. Boga angsuran mobil, motor. Bae lah teu nanaon. Ya bosna boga.